Ya, ulang kita. Masih babu wasiyatin babu wasiyati lin nisa ini. Babu wasiyatin nisa'i. Bab memberikan wasiat atau nasihat yang baik kepada kaum perempuan. Hadis anu ka-5. Hadisna wa an Muawiyah tabni Haidata, ya, dari Muawiyah bin Haidah. Qultu, aku bertanya, ya Rasulullah, wahai Rasulullah, mahakku zaujati ahadina alaihi. Wahai Rasulullah, apakah hak istri salah seorang di antara kami atasnya, atas suami? Qala, Nabi menjawab, antut imaha idato amta, engkau memberi makan apabila engkau makan, wataksuha idak tasaita, engkau pun memberikan pakaian apabila engkau berpakaian, wala tadribil wajha, dan janganlah engkau memukul wajah, wala tuqabbi, dan janganlah engkau menjelek-jelekannya, wala tahzur, dan janganlah engkau tinggalkan, illa fil baiti, kecuali di rumahnya. Qala Abu Daud berkata, wala tuqabbi antakula, dan janganlah engkau menjelek-jelekannya, maksudnya dengan perkataan atau cacian, antakula, kamu mengatakan, qabbahakallahu, semoga Allah memburukan wajahmu. Hadis anu kalima, ya, ngenaan hak nu jadi istri tinu jadi caroge. Ari kamari mah hak nu jadi caroge tinu jadi istri. Kamari teh naon? Satu, tidak boleh memasukkan orang yang dibenci ke kamarnya, ya, orang yang kau benci. Nuka dua, dan tidak boleh memasukkan seseorang yang kalian benci ke dalam rumah kalian. Ketahuilah hak istri kalian atas kalian, berbuat baik kepada mereka dalam memberikan pakaian dan makanan kepada mereka. Itu kamalita. Jadi kewajiban istri kanu jadi caroge berarti hak caroge. Seorang istri tidak boleh memasukkan apakah ke rumahnya ataukah ke kamarnya seseorang yang tidak disukai atau seseorang yang dibenci oleh suaminya sendiri. Sekalipun kamari penjelasan anak, orang yang tidak disukai itu adalah orang tuanya, orang tua istri, saudaranya, kakak atau adiknya, pamannya, pokoknya masalah, pokok itu. Yang kedua, hak kalian atas istri, kewajiban kalian atas istri kalian, hendaklah kalian berbuat baik kepada mereka dalam memberikan makanan atau pakaian dan makanan kepada mereka. Tadi dia diatur oleh Rasulullah
kewajiban seorang laki-laki kepada istrinya ya, kewajiban nu jadi salaki kanu jadi pamajikanana dina bab pakaian dan makanan di dieu ku Rasulullah dijelaskeun ya, di mana anjeun tuang antut imaha ida to amta, anjeun kudu mere tuangeun kanu jadi istri di mana anjeun tuang. Muka hijau lah ya. Penjelasanana dina Sarah Riyadhus Shalihin di dieu. Muawiyah bin Haidah bertanya kepada Nabi, mahakum ro'ati ahadina alaihi, apa hak istri salah seorang dari kami atasnya, atas suami. Wa sahabatu kanu ida sa'alun nabiya, sarta sahabat keayaan para sahabat mah di mana tumaros ka nabi pa innama yas'aluna liya'malu, saestuna para sahabat tumaros ka nabi liya'malu sangkan maranehanana bisa beramal, sangkan bisa ngamalkeun, la liya'lamu faqat, bukan hanya semata-mata ingin tahu saja, bukan hanya sebatas pengetahuan ilmu hungkul, tapi sahabat mah naroskeun nu siga kieu teh leres-leres hayang apa tepika bisa ngamalkeun. Khilafan lima alaihi kasirun minan nasil yaum, beda dengan kebanyakan orang-orang pada hari ini. Yas'aluna liya'lamu, mereka bertanya hanya sekedar untuk mengetahui. Summa la ya'malu, kemudian tidak diamalkan illa qalilun minhum, kecuali hanya sedikit dari mereka. Ya, jadi kalau lobaanana jalma ayeuna mah cenah ye nalika nanyakeun teh ngan sakadar hayang apa, ngan sakadar supaya boga ilmu. Wa dzalika annal insana ida alima min syariatillah. Tah nu siga kitu saestuna kewajiban manusia di mana parantos uninga kana syariat Allah, ma'alima kana hujjatun lahu alaihi. Ya, naon wae anu dipikanyaho ku dirina eta teh ngan sakadar dijadikeun hujjah pikeun eta jalma atawa hujjah keur jalma nu sejen. Lamun ngalakukeun hiji perkara didalilan gitu. Jadi ngamalkeun dalil atau ngadilan amal. Ngadalilan amal. Jadi jangan dalil-dalil nu cocok jeung kahayang. Palabah cocok jeung kahayang amalkeun. Palabah teu cocok jeung kahayang kalaanan. Eta tah. Au alaihi ya. Jadi hujah untuk dirinya atau hujah atasnya. Jadi hujah ke dirina madalika dirina ngalakukeun perkara apa dalil lagi kitu. Nu kadua ngadalilan kanu seje teu meunang kitu dah. Eta dalilna. Tah jalma-jalma kalau lobaanana dina waktu ayeuna mah lain ngamalkeun dalil tapi lolobana ngadalilan amal. Ngadalilan amal dirina, ngadalilan amal kanu sejen. Yen naon nu dilakukeun ku nu sejen teh salah tah dalilna ngan sakadar kitu. Tah ieu kewajiban urang mah. In amila bihi fahuwa hujjatun lahu yaumal qiyamah. Maka jika dia mampu mengamalkan apa yang diajarkan oleh Nabi, maka dia itulah yang akan menjadi hujjah, alasan bagi orang tersebut pada hari kiamat. Wa in lam ya'mal bihi, dan jika dia tidak mengamalkannya, ya kana hujjatun alaihi yu'aqidu bihi,
maka keadaan itulah yang akan menjadi alasan kenapa orang tersebut disiksa. Kamu sababnya datos apa? Lamun jalma ngalakukeun salah dosa teu? Henteu. Jalma ngalakukeun salah dosa teu? Saperti jalma hilap dosa teu? Henteu. Sabab tos disaurkeun ku Nabi al insanu mahalul khata wan nisyan, nu disebut manusia mah tempatna salah jeung hilap. Lamun urang ngalakukeun salah dosa teu? Henteu. Saperti urang ngalaman hilap. Nu mana tuh nu bakal jadi dosa teh? Lamun urang ngahaja salah. Saperti sarua oge nalika urang ngahaja mopohokeun. Kade nu disebut poho teh bener teu dosa, tapi nalika urang mopohokeun atanapi api poho tah nu kitu mah bakal jadi dosa. Eta penjelasan ti Imam Utsaimin mengenai seorang sahabat yang bernama Muawiyah bertanya kepada Nabi. Tujuan nanyakeun teh bukan hanya sekedar pengetahuan, tapi betul-betul mau diamalkan. Tah ieu nu kudu dituturkeun ku urang. Dugika dina Al-Qur'an seueur yas'aluna kamaza yunfikun. Yas'alunaka anil yatama wa yas'alunaka anil mahid wa yas'alunaka anil ahillah. Tah patarosan tersebut ya kulluha as'ilatun yuridu biha sahabatu an ya'lamu biha hukmallah summa yutabbiquhu bi anfusihim wa bi ahlihim. Semua pertanyaan ya ditujukan atau yang dimaksud oleh para sahabat supaya mereka mengetahui terhadap hukum-hukum Allah. Saparantos apa kana hukum Allah, summa yutabbiquhu, kemudian mereka akan mencocokkan diri mereka dengan hukum Allah. Jadi lain hukum Allah nu kudu dicocokkeun jeung kahayang maranehanana. Tapi sahabat mah tumaros teh sangkan gitu kan. Sagala rupa rengkak jeung paripolah, sagala rupa tujuan jeung kahayang dicocokkeun jeung hukum-hukum Allah. Bukan dicari cara untuk mengakali ayat atau hukum Allah. Bi anfusihim eta marek nu dicocokkeun teh dirina jeung hukum Allah, wa fi ahlihim dan juga keluarga mereka. Ieu tah tujuan anak nanyakeun ka Nabi teh satu nu pokok mah untuk supaya dia mengetahui, kemudian mereka pun bisa mengamalkan dengan cara mencocokkan naon nu tos ditetepkeun ku Allah, maka sagala rupa kahayangna oge kudu cocok sareng hukum Allah. Ajegeun. Wahuna dan di sini sa'alahu Muawiyah bertanya, ma haqqu mraati ahadina alaihi. Apa hak seorang perempuan dari kami atasnya, atas laki-laki, atas suami? Qala, Nabi menjawab, antut imaha idato amta. Hendaklah kamu memberi makanan kepada perempuan jika kalian juga maka. Kumaha lamun urang teu tuang kenge? Nya urang teu tuang terus teu bisa maparin tuangan ke keluarga kepada istri, boleh dosa? Tidak. Lamun urang dahar cacarehakan nu jadi pamajikan kaden molohop nempo bari dina kaayaan lapar, tah eta berarti dosa, sabab seorang suami tidak melaksanakan hak kepada hak istrinya. Artinya seorang suami tidak melaksanakan kewajiban kepada istrinya.
Wa taksuha idak tasaita, dan kamu pun memberikan pakaian jika kamu berpakaian. Namun orang teu make pakaian pamajikan oge kudu itu ya lamun orang teu boga pakaian gitu pamajikan kudu teu boga. Aduh, maksudna mah gitu. Jika seorang suami tidak bisa membeli pakaian untuk istrinya, karena dia pun tidak bisa membeli pakaian untuk dirinya, maka tidak menjadi ya lamun pamajikan teu bisa mangmeulikeun pakaian keenan jadi salaki, teu bisa mangmeulikeun pakaian keur nu jadi pamajikan saperti manehna ge teu bisa mangmeulikeun ke dirina. Maka dina ukuran agama eta teu kalebet kana dosa. Dugi kaya la tahus nafsaka bil kiswati dunaha. Janganlah kamu menghususkan pakaian itu hanya untuk dirimu, tapi tidak untuk perempuan. Wala bito'ami dunaha, dan juga kamu jangan menghususkan makanan untuk dirimu, tapi istrimu tidak. Bal hiya syarikatun laka, bahkan ya sebenarnya dia perempuan tersebut harusnya berserikat denganmu, bersama-sama denganmu. Yajibu alaika antan fiku alaiha kamatan fiku ala nafsika. Maka wajib atasmu berinfak kepada perempuan sebagaimana kamu wajib berinfak untuk dirimu sendiri. Kumaha lamun aya salaki ya teu mere nafkah padahal mampu. Palebah dahar sosoranganan pamajikan teu dibere. Palebah meuli pakaian sorangan pamajikan mah teu dipangmeulikeun. Kumaha lamun kitu? Dosa. Dugi ka kieu. Sorry Imam Musaimin hatta inna katsiran minal ulama'i, sampai sesungguhnya kebanyakan para ulama yaqulu berpendapat idalam yunfikir rajulu ala zaujatihi, apabila seorang laki-laki tidak menafkahi istrinya, wa talabat bil fashi, dan istri tersebut menuntut untuk pisah, indal qodi, di hadapan pengadilan, falil qodi, maka bagi pengadilan an yaksahan nikah, hendaklah pengadilan memutuskan untuk memisahkan pernikahan tersebut. Tapi kaki nu jadi salaki teu mere infak nafkah, teu mere nafkah teh kusabab mampu kusabab teu mampu. Lamun seorang suami tidak menafkahi istri karena tidak mampu, itu di luar batas kemampuan. Tapi ketika seorang suami mampu menafkahi tapi tidak mau menafkahi, maka kebanyakan para ulama berpendapat apabila istri itu menuntut berpisah, menggugat cerai, maka pengadilan wajib untuk memisahkan pernikahan tersebut. Li'annahu qasura bihaqqihal wajib, karena sesungguhnya dia telah mengurangi hak perempuan yang wajib. Tapi nanti berlaku ya, berlaku surat At-Tolak ayat 7 ayat genepna ya kan? Ayat genepna ya surat At-Tolak. Askinuhunna min haitsu sakantum, tempatkanlah mereka para istri di mana kamu bertempat tinggal, ya, menurut kemampuanmu, dan janganlah kamu menyusahkan mereka untuk menyempitkan hati mereka
Dan jika mereka istri-istri yang sudah ditalak itu sedang hamil, maka berikanlah kepada mereka nafkahnya hingga mereka bersalin. Kengeng mencerai perempuan yang sedang hamil, benar nalak awewe nuker hamil, nuker kakandungan, menang. Tapi nalika gitu seorang istri ditalak dan dalam kondisi tidak hamil, justru harus ditunggu, ya, harus ditunggu. Baheula mana boga keyakinan lamun istri keur hamil ditalak teu meunang, salah tuh. Justru nalika seorang istri haid kemudian ditalak, maka tidak boleh ditalak kecuali harus menunggu haid berikutnya, supaya jelas bahwa dalam kandungan istri tersebut, dalam rahim istri tersebut tidak ada benih dari laki-laki tadi. Di antawisna upami telepat Ibnu Umar, ya, yang mau buka Ibnu Umar lah kalau tidak salah. Ibnu Umar mau menceraikan istrinya dalam keadaan haid, maka kata Nabi, tunggulah sampai haid berikutnya. Artinya tunggu kejelasan bahwa dalam rahim istrimu tidak ada benih, gitu. Sehingga ketika istri tersebut menikah kepada perempuan lain, maka tidak termasuk kepada firman Allah, dan janganlah kamu menyiram tanaman orang lain. Soknya bor. Ini sarua jeung nya bor papalakan batur teh. Ceboran ku urang. Boleh ya menceraikan istri yang sedang hamil? Boleh, karena sudah jelas bibit tisaha. Mungkin sudah hamil belum jelas bibitna, mata hamil ieu ngejelas bibitna. Ngan bibit tisaha meureun kitu lamun loba nu ngabibitanana. Hari kitu mah tos salakina jelas itu bahwa bibit dari suaminya. Makanya di sini ketika seorang istri diceraikan dalam kondisi hamil, maka kewajiban bagi seorang suami tetap memberikan nafkah hingga mereka melahirkan. Masuk di urang. Tara diperhatikan oke. Ya, nalika hiji caroge nyerai istrina dina kondisi hamil, diurang nalika terjadi perceraian, betul-betul antara mantan suami dengan istri tidak ada kaitan. Padahal kalau menurut Islam, seorang suami tetap berkewajiban untuk memberikan nafkah kepada istri yang telah dicerainya apabila istri tersebut dicerai dalam keadaan hamil. Kumaha mengalahirkeun? Kumaha muntos ngalahirkeun istri nu dicerai teh? Ngalahirkeun anak saha? Anak manusia tuh. Anak ayam mati mana we kan bae bapak nabi teu puguh. Hah? Jika nu Pak RW cus-cus we ka ditu ka dieu bantu jadi masalah tuh. Karena Pak RW na sanes, si hayam nu Pak RW ieu mah. Ruas Pak RW. Lain urusan ini apalan gitu dari gitu Pak RW. Alah. Mana tadi teh? Cus-cusnya. Lebih ka cus-cus tadi teh. Tah nalika seorang istri yang dicerai dalam keadaan hamil itu melahirkan, maka di dia kalau ditangtoskeun, maka berikanlah kepada mereka upahnya. Jadi buburuh ayeuna mah. Hah?
Jadi seorang suami bukan seorang suami dan jadi seorang bapak berkewajiban untuk memberikan upah kepada seorang perempuan yang menyusui anaknya. Padahal yang pemajikan deui atuh. Tapi di urang tara diperhatikan itu kan. Akan pada ilungna. Apaan kewajiban nganapkahan masalah laki. Adi kewajiban nganapkahan anak saha? Bapak nu pokok. Ketika seorang anak dilahirkan nu wajib nganapkahan saha? Indungna bapakna. Bapakna indungna mah ngan sakadar buburu. Maka Allah menetapkan, maka berikanlah kepada mereka upahnya dan musyawarahlah di antara kamu segala sesuatu. Sak musyawarah. Yang diburuhan sabaraha nyusuhan anak kaula teh gitu. Pernah ya kieu? Caranya. Gratisnya di urang nya. Aduh. Jadi memang aturan kitu mah bapakna teu ngalaksanakeun kewajiban bener. Dosa teh. Saya perhatikan ya. Sebab ieu syariat ieu jarang diperhatikan di urang. Jarang diamalkan. Karena di kita juga banyak ya orang yang mengalami perceraian ketika istrinya dalam kondisi hamil. Tapi perhatikan hukumnya. Ya, palebah keur hamil mah keur ngandung kawajiban suami untuk menafkahinya. Maka ketika si istri itu sudah melahirkan, gitu hari tadi mah kewajiban istri, kewajiban suami. Kewajiban suami menafkahi, kewajiban istri mengurus. Tapi ketika si anak sudah lahir, ayeuna mah kewajiban salaki. Maka istri harus diberikan upah. Kumaha lamun geus musyawarah salaki rek mere pamajikan, mantan pamajikan nolak. Nah, asiga ke budak batur wae da budak abdi kan bae teu kudu diburuhan. Ari geus kitu mah atuh kan. Yang penting mah ieu katangtosanana harus dijalankan. Adapun hasil keputusan, hasil musyawarah yang terjadi antara mantan suami dan istri itu silakan gitu atau dan jika kamu menemui kesulitan maka perempuan lain boleh menyusukan anak itu untuknya. Lamun misalkan teu aya naon kitu titik temu musyawarah antara mantan suami dan istrinya, maka boleh seorang suami menyusukkan anak tersebut kepada ibu atau istri yang lain. Nyaka awe batur gitu, kuburuh kekehnya lalakinya. Dan jika kamu menemui kesulitan, siapa? Laki-laki, maka perempuan lain boleh menyusukkan anak itu untuknya. Jadi memang indungna misalkan bung nyusuan, dibayarlah, minta yang 50 juta tapi kagede. Terus sanggup, geus we. Nitah we gitu kan perempuan yang lain supaya menyusukkan kepada anak tersebut. Ajengkeun. Tanu kaitan sareng pembahasan urang ieu tah. Liyunfiq du sa'atin min sa'atihi. Hendaklah orang yang mampu memberi nafkah menurut kemampuannya. Jadi lamun urang nu jadi salaki dibere kemampuan ku Allah, maka berikanlah nafkah kepada keluarga kita sesuai dengan kemampuan.
ulah ieu mah dibere kamampuan ku Allah sapoe 100.000 nu dibikeun ngan 50.000 dolim teh. Mampu mere 200 nu dibikeun ngan 100 dolim. Tadina palebah ieu mah sarayap ibu-ibu ge. Dina palebah naon? Dina palebah Allah memberikan kemampuan. Tapi waman qudiro alaihi rizquhu, dan orang yang disempitkan rezekinya, falyunfik mimma atahullah, hendaklah dia memberikan nafkah dari harta yang diberikan Allah kepadanya. Tadi catatannya, apabila ada seorang suami yang disempitkan rezekinya, kemudian dia memberikan nafkah bukan dengan harta yang diberikan oleh Allah, dosa hukumnya. Maksudnya naon? Seorang suami hanya karena ingin mengikuti keinginan istrinya, kemudian dia tidak mampu melaksanakan keinginan istrinya, lalu dia mencuri, mengambil milik orang lain, maka haram hukumnya bagi seorang suami memberikan hal tersebut kepada istrinya. Ya cenah usah abdi mampu nangan 50.000 pamajikan teu narima. Pandieur kana tarangna ge. Kudu kumaha tah? Seorang suami mampunya 50.000. Si istri tidak menerima, hayangna 100. Nu dosa nu mana? Nah itu sudah di luar tanggung jawab suami. Harusnya seorang istri menerima apa yang diberikan suaminya sesuai dengan kemampuan. Kemudian dia menuntut lebih dari kemampuan suaminya, maka istri tersebut melakukan dosa. Suami terbebas dari dosa karena sudah melaksanakan kewajiban, maka sekarang yang berdosa adalah istrinya. Jadi lamun suami diberikan kemampuan 100.000 ngabalanjaan ngan mere 50, dosa. Karena dia tidak memberikan sesuai dengan kemampuan yang diberikan oleh Allah. Nu kadua, seorang suami yang diberikan kesempitan kemudian memberikan nafkah sesuai dengan kemampuannya, tapi si istri tidak menerima, maka istri tersebut yang berdosa. Jika ada seorang suami yang disempitkan rezekinya, tapi ketika dia memberikan nafkah kepada istrinya, istrinya menuntut lebih, sampai seorang suami mengambil hak milik orang lain, sanu dosa. Dua nana rek carogena rek istrina. Saya orang urut. Suami diberikan kemampuan tapi tidak memberikan nafkah sesuai dengan kemampuannya, dosa suami. Gitu kan? Nu kadua, seorang suami yang disempitkan rezekinya, kemudian dia memberikan nafkah sesuai dengan kemampuannya, tapi istrinya tidak menerima, maka si istri yang berdosa. Nu katilu, seorang suami yang disempitkan rezekinya, kemudian seorang istri tidak menerima, bahkan menuntut lebih. Kusabab sieun ku pamajikan, antukna suami mengambil barang milik orang lain agar bisa menutupi keinginan istrinya, maka ieu mah duanana. Istri tidak menerima sesuai dengan kemampuan suami, suami pun karena tidak menerima keterbatasannya sampai dia mengambil hak milik orang lain untuk mencukupi keinginan suaminya, maka dua-duanya berdosa. Jadi kewajiban orang menjadi salaki mah mere balanya sesuai dengan kemampuan. Nyata cerasan da abdi teh samutut wae pamajikan. Tekan bae eta mah di luar tanggung jawab. Dosa ke marane anak gitu.
Jangan sampai hanya karena kita tidak melihat pemandangan istri camerut gitu kan. Tapi ka urang nyokot sagala dirawu, sagala dicokot, sagala dirawel, tak eta mah dosa duanana. Kan urang mah gampil. Bikeun nafkah sesuai dengan kemampuan sakieu mampuna ditarima syukur henteu. Baik gitu. Tengenah kan urang geus wateet kesang urang geus tihot-hat dugu lupet nyawa paleba dibikeun teu dihargaan pan tengenah eta teh ya. Bagi seorang suami memang tidak enak, padahal seorang suami manapun pasti normal, suami manapun pasti memiliki keinginan yang sama. Apa? Ingin mencukupi lamun bahasa Sunda mah hayang nyugemakeun kanu jadi pamajikan salaki mana wae pasti kieu. Ngan ku sabab Allah nakdirkeun rezekina sempitnya wayahna kudu ditarimakeun gitu. Mata dia, kenapa seorang suami yang disempitkan rezekinya kemudian memberi nafkah sesuai dengan kemampuan, ditakdirkan istrinya tidak menerima, suami tidak berdosa, yang berdosa istrinya. Karena di sini kata Allah, fal yunfik mimma atahullah. Tadi kewajiban suami, hendaklah dia memberi nafkah dari harta yang diberikan oleh Allah kepadanya. Sakumahanya sakumaha Allah merekna sakitu nu kudu dibikeun ku pamajikan. Allah tidak memikulkan beban kepada seseorang melainkan sekedar apa yang Allah berikan kepadanya. Gitu. Jadi Allah tidak akan membebani kemampuan seseorang di luar batas kemampuannya. Pokoknya mah bikeun naon nu ku kaula dibikeun gitu aja Allah. Eta kewajiban seorang suami. Kemudian lanjutkan ya. Seorang suami pun berkewajiban untuk mengutamakan orang-orang yang ada di bawah tanggung jawabnya. Dina hadis riwayat Imam Az-Zarqutni saur Nabi, al-yadul ulya khairun minal yadi sufla. Tangan di atas itu lebih baik daripada tangan di bawah. Wa yabda'u, dan hendaklah dia memulai mengutamakan biman ya'ulu, kepada orang-orang yang ada di bawah tanggungannya. Jadi ulah waka mereka batur samemeh nyukupan kanu jadi anak jeung pamajikan. Sabab anak jeung pamajikan eta manglupakeun jalma-jalma nu aya dina tanggungan diri. Itu dah. Jadi kewajiban saat kita naon memberi makan jika suami makan, memberi pakaian jika suami berpakaian. Kumaha mun pamajikan dua? Dibangalikeun pakaianana dua nana nganu ieu mah 500.000, nu ieu mah ngan 200.000. Itu melaksanakan kewajiban kita. Jadi kudu sarua gitu. Kumaha lamun pamajikan nu kahiji maleutik nu kolot mah matak cukup 200.000-an meuli kain. Pamajikan nu ngora mah nyalebarnya buleud, tapi ka kudu jadi 2 kali lipatkeun doh. Adil teu? Rek sarua sina mah recet. Ya, didinya mah balik deui ya.
kembali lagi kepada hati nurani masing-masing. Hati nurani seorang suami. Nah sababna nyata tah nu hese mah balebah rasa nu sok ngarobah kana kabijakan, kana sikap urang, kanu jadi pamajikan. Da moal sarua boga motor kolot jeung motor karasa kuana. Vespa geus 12 tahun ditetap diusak, boga piksen mah dicueurkeun. Ternyata memang sifat manusia seperti itu. Tapi ka Vespa motor aya nu nyiap-nyiap acar da sieun ku kebulna. Aream ka kebulanana cek paosar eta. Artinya apabila seorang suami lebih mengutamakan orang lain, benar merek kanu sajen teh ibadah. Tapi ketika memberikan kepada yang lain sementara orang-orang yang berada di bawah tanggungannya diabaikan, diterlantarkan, maka itu pun termasuk berdosa. Mana tadi ayat hadisnya? Dina hadis riwayat hadis riwayat Imam An-Nasai, redaksi nakir sami ya redaksi ti Imam An-Nasai aya redaksi Imam Muslim. Sahabatna sami Abdullah bin Umar ngan dina redaksi Imam An-Nasai mah kapa bil mar'i isman an yudayyi man yakutu ya. So Nabi, cukuplah dosa bagi seseorang dengan menyia-nyiakan orang yang di bawah tanggungannya. Ya, cukup dosa. Cukup jelema boga dosa gitu. Cukup jadi dosa keur hiji jalma nalika eta jalma menyia-nyiakan ngamomorekeun ka jalma-jalma nu aya dina tanggungannya. Yang dimaksud tanggungannya biasa apa? Bisa istrinya, bisa anaknya, atau bisa hamba sahayanya. Sabab dina redaksi Imam Muslim kieu. Ketika kami sedang duduk belajar bersama Abdullah bin Amr, ya, tiba-tiba datang bendaharana, terus asup, serta Abdullah pun bertanya kepadanya, apakah kamu telah memberikan makan para hamba saya? Maka si bendahara menjawab, belum. Abdullah berkata, pergi dan berilah makanan mereka dengan segera. Kemudian Ibnu Umar berkata, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, redaksi nakir, ya, kapa bil mar'i isman an yahbisa amman yamliku kutahu. Cukuplah seseorang itu dikatakan berdosa, yaitu orang-orang yang menahan makan dalam kurung upah dan sebagainya, orang-orang yang menjadi tanggungannya. Tak gitu tak? Ayeuna urang bandingkeun aya jalma nu ngabalanyaan pamajikanana sapoe 100.000. Aya oge nu ngan mampu 50.000. Malahan aya anu tepi ka 200.000 sapoe. Sarua gedena teh.
nu hiji mah ngan mampu 50.000, nu kadua mah ngan mampu 100.000, nu katilu mah tepi ka mampu 200.000. Sarua gedena teu? Nya henteu atuh. Maknya 100.000 jeung 50.000 sarua atuh. Kumaha? Naon rumusna Pak? Pan patarosan teh sarua gedena. Patarosana ge sarua gedena, lain sarua mampuna lain. Sarua gedena teu? Henteu atuh. Ngan lamun patarosanana bakal sarua pahalana. Tuh, nya ieu mah. Bakal sarua pahalana moal. Bakal naon sababna? Sabab nu 50.000 nganapkahan ka istrina sesuai dengan kemampuannya. Nu 100.000 oge sesuai dengan kemampuannya. Nu 200 oge sesuai dengan kemampuannya. Matak dina hiji hadis riwayat Imam At-Tabrani, salah satu nafarin aya 3 golongan 3 jalma. Kana li ahadihim asratu dananiro. Kaayaan pikeun salah saurang tilu jalma tadi boga 10 dinar, patasodako minha bidinarin. Terus disodakohkeun tina 10 dinar teh sadinar. Hiji wa kana li akhara sarta pikeun nu sejena asru uwakin boga 10 uqiyah. Patasadaqo minha bi uqiyatin, lalu bersodako dengan 1 uqiyah. Wa kana li akhara mi'atu uqiyatin, pikeun nu sejena deui gaduh 100 uqiyah. Patasadaqo minha bi asri awakin, lalu dia bersodako kepada istrinya, kepadanya dengan 10 uqiyah. Faqala Rasulullah bersabda, hum fil ajri sawaun. Mereka semua yang 3 orang itu dalam hal pahala sama. Naon sama? Kullun qad tasaddaqa bi asri malihi, masing-masing sudah bersodako dengan 1/10. Naon? 10% kan naon atuh? Dari 1/10-nya. Benar 1/10? Ya. Masing-masing telah bersodako dengan 1/10. Ya 10% masing-masing. Qala Allah Ta'ala berfirman nu tadi surat At-Tolaq ayat ke-7. Liyunfik du sa'atin min sa'ati. Jadi nu kahiji mah infakna sadinar da bogana 10 dinar. Seberapa persen? 10. Nu kadua mah infakna 1 uqiyah karena memiliki 10 uqiyah. Seberapa persen? Nu katilu mah infakna 10 uqiyah da bogana 100 uqiyah. Seberapa persen? Tah di dieu mah adilna Allah teh. Coba lamun ditinggali tina gede na surga teh kerja manu beunghar wungkul nu sangsara mah moal berhak meureun. Tapi ningali kana hadis siga kieu rek jalma sangsara rek jalma nu beunghar maka nu dinilai ku Allah teh lain jumlah badag jeung leutikna tapi jumlah pengorbananana, jumlah persenan tina hak milik dirina. Teh tak tenang we jadi jalma sangsara tuh nih kabitannya ningali batur bisa ngabalanyaan sapoe 200.000, urang mah sapoe ge ngap-ngapan 50.000 teh. Tong kitu. Moal syukur atuh kana 50.000 meureun kitu. Nya. Moal bisa syukur kan, moal narimakeun nalika manehna bisa ngabalanyaan 50.000 dan ditempona 200. Geus tarimakeun sakieu rezekina, sakieu kamampuanana. Nu penting urang geus ngalaksanakeun kawajiban kanu jadi pamajikan kitu. Salapan deui.
Wala tadribul wajha, lanjutkan, dan janganlah memukul wajah. Wala tuqabbi, dan janganlah menjelekkannya. Maksudnya pala tadribuha illa lisababin, maka jangan kamu memukulnya kecuali kalau ada sebab. Wa idza darabtaha, dan apabila kamu memukulnya fastanibil wajha, maka jauhilah wajah. Wal yakun dorban goero mubarrohin, dan hendaklah keadaan pukulan itu goero mubarroh, tidak berbekas. Jadi pukulan yang hanya sebatas bersifat mendidik. Wa qad sabaqolana, dan sungguh telah lalu ya penjelasan dari kami. Annal insana idaro amini mro'atihi nusujan wa tarafu'an alai. Di mana anjeun ningali seorang istri melakukan nusuz, kedurhakaan, wa tarafu'an alaihi, sombong atasnya, wa anna halatakumu bihaqqihi, dan sesungguhnya perempuan tersebut tidak menunaikan haknya, maka wa adoha awalan, awalnya berikan nasihat. Summa hajaroha fil madja'i, kemudian pisahlah ranjang. Summa dorobaha dorban goero mubarohin, kemudian pukullah bedegong kene ya, kemudian pukullah dengan pukulan yang tidak melukai. Tangan ke catatan, ketika kita berpisah ranjang, maka hanya kita dan istri kita yang tahu, yang lain tidak boleh tahu. Kenapa? Karena ketika antara suami istri itu sudah selesai, ya, perbedaannya, percekcokannya, mungkin di antara suami istri tidak ada bekas, tapi ketika orang lain tahu itu akan membekas. Yes, urang nu apal kana rumah tangga urang. Dina hadis mah, apa yang telah Allah sembunyikan maka jangan kamu menampakkan. Naon nu tos ditutupan ku Allah tapi kabatur eueuh nu apal ulah dibeja-beja, anjeun gitu. Tapi sakapeung urang pan penasaran. Atel mun teu ngadongeng ka babaturan. Jangan. Kok mau diumumkan di masjid mah? Ya, Taita, ya. Dan janganlah seorang suami itu kobi, menjelekkannya, yakni latakul anta kobi hatu. Janganlah engkau mengatakan yang goreng patut, kespeot, awak, keserayu, wah segala lupa, temenang. Pada luka usaha. Mang Dedi kan. Nah, atau qabbah Allahu wajhaka. Mudah-mudahan sing goreng patut tah wajah anjeun. Ngana bedegong wae. Rasa maneh geulis. Adigung-adiguna teu ngahargaan ka salaki. Sing goreng patut cenah. Oh, kadek ulah aja. Ulah. Sakumaha keulna sakumaha amakna ka menjadi pamajikan ulah. Lain didoakeun eta mah didagor atuh. Ieu mah ngadoakeun sing goreng patut wajahna eta mah teu meunang komo karek ngadoakeun sing goreng patut wae teu meunang komo nya. Jadi waduh. Sing goreng patut beri didagor tuh nya dijabah doana lain kitu mah. Nusalajengna wala tahjurha illa fil baiti, dan janganlah seorang suami berpisah ranjang kecuali harus di rumahnya. Ulah kieu ku sabab pasea pisah ranjang salaki pindah ka imah kolot. Pamajikan diantep di imahna teu meunang kade. Sok aya salaki gitu. Aya salaki kesrona. Kalau di masjid. Baru sawung. Ya. Ya tetap. Ya, walaupun kita dalam kondisi seperti itu harus dijaga. Ini keaiban rumah tangga kita.
Ya, yang bisa menjaga keaiban rumah tangga kita kan hanya kita, yang lain tidak bisa. Mungkin ketika hubungan kita baik, tidak ada masalah, bisa teman kita menjaga aib kita. Tapi ketika kita ada masalah dengan teman kita, yakin, aya jaminan bahwa teman kita akan menjaga keaiban kita. Datang kudu dijaga. Sakapeun urang para bakel ke amak kusabab hayang puas ngalampiaskeun ka keheul, obrolkeun kanu seje. Atuh beletuk kalau bahaya masalah. Ini sebagai tindakan preventif ya, tindakan pencegahan. Jangan sampai sesuatu yang tidak kita inginkan terjadi di kemudian hari hanya karena kita membeberkan keaiban rumah tangga kita kepada teman kita. Jadi ku Islam, ku agama sudah diatur perkara-perkara nu bakal nyababkeun kamadorotan yang akan terjadi di kemudian hari. Gitu tah. Usul 87.